abdi ka kebon binatang. Loba sato ciptaan Allah. Ningal nu ieu beda rupa, ningal nu itu lain rupa. Sasatoan anu dicipta ku Gusti, jadi tanda kakawasaan. Gusti nuhun teuing ieu di dunya, tos dipaparin rupa-rupa sato anu loba manfaat pikeun manusia. Muga diri oge bisa syukuran maparin ku doa jeung kaimanan.